Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Alhamdulillah, hatur nuhun ka Pustaka Jaya teu leleh-leleh ngabantos Abah kanggo nohonan kanca sadayana. Mangga urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya nyangakeun Sirawing jago ti pakidulan. Yasana Bapak Tatang KS. Teh kanca parantos dugi ka ya eta gegetuknya Ki Udung. Mama Cakra ngadadak gerah kituna teh ngabebenjokeun Gunawan sangkan teu buru-buru Indit, tapi najan kitu oge kulantaran hate merenyeng hayang Indit teu bisa dihalang-halang manehna keukeuh maksa pamitan. Ah, duit kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Mama. Sanes teu sono. Abdi teu bade permios we kasadayana. Sakali deui mugi jembar. Ngapunten kasim kuring. Ih. Agus mah manita aya kasabaran pisan. Teu beunang di pikasono ku kolot teh. Heuh. Nya ari keukeuh-keukeuh teuing mah. Ya beral bae kumaha mah didoakeun. Ngan omat, omat. Sakumaha caritaan ti mama? Ulah teu digugu. Insyaallah mama. Marangga atuh kasadayana di kantun linggih. Gunawan ngorejat nangtung. Sanggeus sasalaman mah jut bae turun. Sarta ngaleos. Lempangna meninga gedig. Bari hate kumejot hayang gerat tepung jeung Ki Murdasim. Sasat geus dianggap musuh satru kabuyutan. Kanca dangu sadayana. Geus moal salah. Unggal jalma keur boga maksud anu manteng. Komo bari dibarung ku nafsu mah. Sigana teh geus teu mikirkeun sieun kitu tea atawa sieun kieu tea. Cek sompralna. Najan leumpang nyurang leuweung luang liwung oge top badak top maung. Kari narohkeun milik antara jaya jeung apes. Teu nyoreang ka tukang, teu ngareret ka sisi ka gigir. Teneng ludeng. Suda kakeueung. Cadu mundur ngadu umur. Tuhu kana basa. Karikuma engke. Karikuma behna. Paeh eueuh nu dua tilu kali.
tetap ngan sakali. Oke, kitu teh lamun geus pastina. Samodel Gunawan, nu waktu harita napsuna teh lain deui. Dina batina geus hayang geura amprok we jeung Murdasim. Tina kitu teh, eukeur mah napsu ngagugudug, bari sajajalan ngagremet. Sakedapan mah, Gunawan ngadadak reuwas. Ari mengkol ka jalan rondaan. Sasaat can sabaraha jauh ti lembur Cijoho. Dina jajalanan anu rek disorang, ngadenge sora jalma nu gegerungan, matak pikaharibungan batur. Atureg, Gunawan ngaraneg, panon gular-giler ngabagi reret, bari ceuli tasirikna rancung dipake ngadedengekeun sora anu tetela sadana mah sora lalaki. Eh, masaha eta nu gegerungan? Buah-buah nu diroga hala ku jalma jahat. Atawa dedemit ngagoda kitu ka aing, sangkan teu jadi kana pamaksudan. Mun bener-bener jelema kalawan dikakaya ku nu dolim, muga we ku aing sing katulungan, kalawan nu jahatna bisa katewak. Sabalikna lamun dedemit, ulah hirideungki jahil kaniaya, lantaran kaula datang ka tempat ieu teh. Lain rek milampah jahat ka sasama, tapi rek ngabela ka singsaha nu keur manggih ka tagiwuran. Bismillahirrahmanirrahim. Gunawan tuluy leumpang deui. Telila gok teh manggih hiji lalaki keur ngaringkuk we dina dapuran eurih bari humarurung. Sagokna ka dinya, panon Gunawan mani teu ngiceup-ngiceup mencrong ka eta jalma. Nu geus teu nyalahan deui, sareng Mang Elong. Tayalian bujangna Nyimas Kartika. Atuh, teu loba mikir deui, gancang we disampeurkeun kalawan ditanya. Udah, kunaon mah? Aduh, wontok nyebut mang-mang sagala sia. Kesebelan, kadong dora sia. Rajin wani ngayonan teh, kaki-aki. Kalawan ngahurup sagala sia teh, ha? Haduh, haduh. Hulu aing mani asara makdele. Kucungur sia teh, ditotogen. Batan aing di kakayama, leuwih hade paragaskeun we. Nyawa aing sia, juri klok-klok. Nyadulungan aing dibawa kabur ku sia. Nyaraga aing pada nyiksa. Awas ya, jaganin kita oge. Pasti sia teh aya nu males. Mang Elong kukulutus, sedeng rek cengkat teu kaduga sasat manehna teh aya nu nyariksa. Mang, sing emut mang, kusaha mang teh. Gunawan ngalengkah deui. Ah, najis deh. Tehayang ngomong jeung sia. Kan itu sia, geura mantog nuedaan. Mang Elong anggur nyentak, samarukna jelema jahat. Mang, ieu mah abdi Gunawan, Gunawan teh ya. Hah, baruk Jang Iwan. Sumuhun. Kunaon mang teh? Sarang bade ka mana? Mulih di mana? Aduh, Jang Iwan. Kaya kieu mah mang teh pasti bakal nyangga hukuman tinu jadi tunungan. Kitu deui ti Jang Iwan. Dina waktu ieu pikeun mang mah rek nyerenkeun beuheung teuk-teukeun suku genteng blokeun. Rek disik-sik dicacak di walang-walang. Oge. Mang masrahkeun badan sakujur. Kekekekeke. Naon soalna mang nyarios kitu? Abdi mah bet asa helok. Cobi carioskeun. Naon anu janten bibit buitna? Gunawan nyesedek, bari tetep hate mah ngarasa helok. Duh. Lumatak ujang. Sanya nama. Mang teh dipaksa ku Neng Ika. Kudu milu nehangan ujang. Lantaran di lembur Pakarta,
dina waktu ieu teh keur meujeuhna tagiwur. Teu tawong garong, teu sepi maling, unggal beurang, unggal peuting. Loba nu diarunggahan ku jalma-jalma jahat. Ku kituna maksa Dadang Ika teh taya lian rek nyusul Ujang bari can terang di mana Ujang ayana. Nyaba kating ku maksa ari teu diturut kumaha lantaran kadulungan ari diwugu ingis aya kajadian di jalan di pasampangan. Akhirna mang teh eleh geleng kapaksa we nurut. Tapi akhirna datang ke tempat teh manggih karewas lain lumayan. Perkara neng Kartika, ayah, menglong nyarita nangaraneg, lantaran ngarasa sieun diamek. Perkawis neng Kartika kumaha menglong? Pokoknya geura saurkeun, ulah asa-asa. Gunawan boga rasa teu geuna hate. Duh, Ujang. Perkawis neng Kartika teh. Aya nu ngabantun kabur ku tilu jalmi. Baruk Neng Kartika aya nu ngabantun kabur. Nya Ujang, nya. Apa kana rupa jalma nu mawa kaburna manglong? Ong anu saurang mah. Apa Ujang? Upami telepat mah siga Jang Didi. Mung anu duaan mah duka teu terang. Didi Gunawan tuluy ngahuleng. Eta ngaleosna ka mana manglong? Ti luanana oge ka kidul Ujang. Bade diperik teh teu kaduga. Margi mang lieur. Balas disariksa ku tiluan. Dugi ka sirah teh asa meumeur. Eta teh leres mang, Didi. Anu nya kabur neng Kartika teh? Bilih mang kasamaran, kehanas ku abdi di dongkapan ari peksanes. Ih, Ujang. Leres, Ujang. Moal pat deui. Mang apal kana rupana lantaran tos papendak waktos kapungkur mang uihkeun barang-barang anu pakartna teh anu bade dicandaku bangsat. Malih mah sajabina ti eta. Nu mawi apal teh? Kumargi anjeuna teh sok sering sumping komo waktos Ujang angkat jarah mah manit teu sidikna nyir unggal dinten manglong nyarita sawajarna atuluk bae Gunawan tungkul sedeng dadana katingali turun naik ka surung kurenghap nu ngandung nafsu jajantung ratuk nimbulkeun oyagna badan ngagidir pinuh ku nafsu eukeur mah nafsu kamurdasim katambah aya beja kitu atuh puguh we mun seuneu teh mah tambah ngagedur. Aduh kurang ajar bener mun nya mah si Didi kumawani nyeun petak kitu sarua we jeung ngasongkeun peureup kana cukang irung aing teu beda tinu asih di pulang sengit. Sedeng wana salamet teh. Nyatana pan dibelaan ku aing. Sarwana jeung pendul si Sarji. Paman manehanana. Pan ka aing teh. Ini juga rek ngahakan. Duh. Beh namanya. Kararoplo kabeh. Sana jan kitu. Pikin si Gunawan mah. Lain budak ololeho. Jadu mungkuk ram dempak. Ari kudu jejerih pati. Kungaran si Didi mah. Tong boro pantar maneh anak-anak. Dalah kabeh. Jeng wakartana. Lamun sakira nyin kurang ajar. Ku aing mual ayinu diambuan. Tunggu sih Didi. Gerendeng hati Gunawan. Kalawan teka rasa. Lengen dua anak diperepken. Manika laker. Dibarung kuhuntu ting kararot. Ting keraket. Ngelong, ayo mah kiwenya. Wayahna najan ayak nu karasa oge. Muat-muat maneh. Lamun bener-bener mang elong rek bebela pati kadunungan. Hayu, hayu urang tayangan si Didina kuduaan.
perkara Sri Sambung Patima, gen abdi sorangan nubakal ngayonan anak. Nya, pami sarang ujang mah, najan mang ayah nukarasa oge. Bau teh tuing, pikun mang oge, bukan niat rek bebela. Bebela pati kadunungan. Cekasarna mah, dengli kapupus, mang oge kana gitu. Nuhartosna, sapa pahit, sama manis, sabagja satilaka. Walon mang elong, ngadadak hati nagilig, lantaran asa boga gunung pananggehan. Dumeh wawasan gunawan, ges kanyahuan, lain lawanan atah-atah. Ya ayo tuh, ada kitu anoman, kurang datangan, weh lah. Ka uana, nyeta ka Mang Amir. Lantaran maneh nate, cicingna didinya. Kanca dangu, teloba anu dipikir deui. Gunawan tuluy arenit jeung Mang Elong. Lempangna pa iring-iring, agerdig bangun rarusuh. Kangaran-ngaran jalma nu nafsu. Sagitu lumampah dateh jauh. Mane asangan sakorepat, geus tepi deui ka lemurna Mang Amir. Ngan hanyakal, datangna ka dinya teh geus wanci hareum beungeut. Malah geus jempling da puguh kaayaan di pakampungan. Jaba hareum ku tetangkalan. Najan kasebut beurang keneh oge asa geus nincak ka wanci peuting. Harita pikeun Gunawan sadatangna kanu dituju teh teu buru-buru ngadatangan imah Mang Amir. Mana ngahaja eureun heula maksudna rek ngintip. Naha aya henteuna didi di imahna. Engkoh deh, Gunawan mah nyao ge kasebut budak ngora keneh. Dina rek ngalakukeun naon-naon teh teu weleh asak sasar. Wayahna intip heulanya di pipirun ima itu tuh nu aya lantera heug dengekeun aya henteuna si Didi. Lamun si Didi aya kadenge sorana abdi gupayan atawa emang ngalungkeun koral ka dieu. Gunawan marentah ka Mang Elong kitu oge bari ngarewos. Mangga walon Mang Elong pondok kalawan teu loba codeka deui. Mayana salungkar salingkar ngadeketan imah Mang Amir. Anu telila, srog kapipiran imahna. Kakara oge rektel ngantel kenceli kana bilik. Kadenge tukang ngenana sada nu geblig. Atuh, manehna ngagebeg lain dikieuna. Ngadadak ratuk tutunggulan. Cek pikirna, pasti jalma anu ngintip. Bangsat! Cek soran ngagorowok tarik naker. Bareng jeung nyeureudeugna eta jalma nu ngabentak Mang Elong. Kituna teh munasabah disangka bangsat lantaran usum nu kapalingan. Ogoh we, pikeun Mang Elong mah rewasna teh lain dikira. Sasat keur satengah ngalamun dibentak ti tukang. Ana ngalieuk katingali jalma nyeureudeug bari ngahembatkeun barera rek ngahanca sirah. Atuh belum bae Mang Elong labuh. Kitu nate aya alusna tungtung barera jadi teu keuna ukur ngabanting kana tihang sosompang. Mun keuna kana sirah teh mah moal teu bejad. Kadangkala mung serat jeung polo-polona. Pak ulah maka bertindak. Abdi mah sanes bangsat. Cik Mang Elong bari ngorejat. Walah, untung api-api sia. Rek ngabadog mah, ngabadog bangsat kotok. Urang mana setan? Mana batur sia setan?
Sabar lah, Pak. Ulah dapat nyerah deg. Kawasan sepuh bahaya. Bapak mah. Wanita ayah pisan asak sasarna. Manglong rikat ngejat, nyingkahan pibahayaan. Untung nak kaburu ngejat, kalawan masih ayah kena ambahan. Alah, pinter ngabacot sia. Ayo bajakan, di mana batur-batur sia, ha? Majadogna. Moal wani lumantung sesoranganan, lamun cuma batur mah. Hayo ngomong sia, terus terang sia, hayo ngomong. Sentak na eta jama, bari daya kasabaran, terus we narajang. Sareng Gunawan, nuti tadi keneh oge geus nyahun. Yen Mang Long teh ditarajang ku Mang Amir. Sasap nurek didatangan pisan. Kari-kari ayeuna ngayakeun tindakan kekerasan. Atur srek we boga sangkaan. Yen tetela katibaleganana didi teh dilulugan ku Mang Amir. Ngan ku harita pikeun Gunawan teu waka-waka nyerang. Naja sina di ayunan heula ku Mang Long. Puguh we, sasat teu aya bahan. Sedangkan Mang Amir teu sabar. Mana langsung we nyeburut narajang. Kalawan dina tingkat pangabisana jeung wawanena lain ayunan Mang Long. Nutu merapna ka Mang Long. Teu aya pisan antara keur mere jawaban. Manehna terus bae nyingcet nyingkahan panarajang Mang Amir anu sakitu matak paurna. Tapi najan kayaan pihak lawan cukup garang. Oge, lantaran ngerasa kagok asong we meureun. Cekasarna, maju jungkrang mundur wirang. Akhirna Mang Long telah-lahan. Boga niat rek terus diayonan. Ngan bae can bisa malas narajang. Yuk! Padep Mang Amir, nusa kitu badagna jeung kekerna teh nyeak bangbaraan. Rek ngahanca beungeut dinagerakan nugar cadas. Kurang-kurang nak nyingcet mah geus hante. Tadi keneh oge moal teu bejad sirahna teh basa rek dibanting ku barera. Sanajan tingkat pangabisa Mang Elong sahandapeun Mang Amir oge da puguh sabodo-bodona oge jelema moal boloho-boloh teuing kawasato saujung rambut pikeun Mang Elong mah teu ngarasa sentar sieun kabentur. Bareng jeung datangna peureup Mang Amir, sakilat Mang Long ngagunakeun gerak macan tutul. Maneh rikat ngajauhkeun awakna. Disangka baris ngaliwatan sirah Mang Amir. Cre! Sukuna napak deui kana taneuh. Kabeneran datangna teh ditukangeun nu jadi lawan. Musik! Trot! Mang Long nimpuk sirah nu jadi lawan nepi ka Citotolonyong. Aduh! Nasya teh kurang ajar, ha? Rajin wanita ngabongohan ti tukang. Kah sebelan sia. Wah, jamak we atuh. Katinggang sakitu mah. Lain jangaran ikat teh. Mang Long ngarenyu, matak nimbulkeun tambah nafsu ti pihak lawan. Bangkar waras si bangsat kotok. Beda tarima yuh. Pembalasan ti aing. Mang Amir sanggeus malik. Kalawan mireungeuh lawan nyerengeh teh. Teu aya antara deui. Terus we ngegentak narajang. Ah, mun mangke aku dulur. Sing asak sasar, lampahan teh da lain polon. Ke eureun sakeudeung. Kuring rek aya picaritaeun. Mang Long nyaritana bari ngalegot miceun tonjokan. Sedeng Mang Amir jadina teh nyolontot deui. Meh bae tarangna neunggar tihang sosompang. Teu butuh ku bacot aing mah deuleu setan. Mang Amir mani ti popolotot. Ih, butuh naon atuh. Hayang tukang irung dipapag, ngarah jadi irung si cepot. Karek ge eureun nyarita, seak teh Mang Amir ngirimkeun panimpug. Leuwih hebat batan tadi. Kituna teh, asa dibawa heureuy. Sakali ieu mah, gerakan Mang Amir mun diperhitungkeun jeung nu ti heula, memang nyanya matak ngarentagkeun pihak lawan. Najan peureupna ngegeblos ukur mapag angin oge. Tapi sakilat maneh luncat. Sedang siu kenca asup kana kuda-kuda Mang Elong. Nuka beneran rada pajengjar. Atuh puguh we barang rek dikejatkeun kabur kacorok. Daek tu daek. Waktu ieu badan Mang Elong leungit kaseimbangan. Jadina teh ngegeblug ti beubeut datangna nangkarak bengkang.
Nah, tuh buka cokor teh, lape tok ting, bangsat kotok teh. Adong dora sia, rek ngelalap banda batur oge. Loh ya dek, mantok sia kaitu. Muntuk itu, cikurang ketrek tah. Cacari wanana. Ulah, pehong ting. Mang Amir ngajajeleh. Athena ngerasa suka, dumeh nu jadi lawan, bisa ragrag. Tacan oge mang elong hudang, lawana geus nyerang deui. Dampal sukuna ngaheat. Untung we, mang elong rancingeus, gancang ngagulitikeun badana. Kitu deui lawana, geus bisa nguji, pasti bakal katipu. Gancang narik deui sukuna, bari rada dipurungkutkeun. Lantaran kabireungeuh, leungeun mang elong duanana ranggah. Sadia pikeun newak suku. Najan bari kitu. Suku Mang Amir nu sabelah deui mah teu burung we hasil dipake nyabet gaduh lawana. Untungna beungeut Mang Elong rada dibalieurkeun. Jadi keunana teh ukur ngagaris. Ya bae geus kitu mah nafsu na Mang Elong tambah ngentab. Manehna gancang urejat sarta terus ngajaul bari peureup katuhu ngagempur badan lawan. Sandejan tepatin nanggal, tapi tetep we ngegeduk kena walikat. Kalawan teu sabaraha ngabahayakeun. Tapi teu burung we, Mang Amir nyebutkeun aduh, bari badana melenting ka tukang. Amuing amuing, kurang ajar sia. Sor, geura maju deui dulur. Lain babacaan bae kepecus teh. Teu kudu diparentah ku sia deuleu. Mang Amir nyentak, berserat we mesat bedog. Kalawan teu miceun waktu, bedogna juruntul, rek ngagorok beuheung. Heup, heup, heup. Antos leles kedap, Mang. Ceuk Gunawan, bari leungeun Mang Amir nu dipake nyekal bedog teh. Lebah pigeulangna dicekel, bari rada digiwarkeun. Ana direret si horeng Gunawan. Manehna kesit muru, kanu rek ngabinasa Mang Elong. Nu teu mawa pesok petok-petok acan. Geuning. Iwan teh. Syukur, syukur teuing ka dieu. Pe ka dieu tah, geura hanca si bangsat kotok kita. Tuman diantep karep nama. Kuriak lalagiheun kana barang palingna. Mang Amir, nu waktu harita ngarasa reuwas campur bunga. Reuwasna disangka bangsat, dumeh newak leungeun. Kalawan ngurumuyna tinu poek. Ari bungahna boga sangka yen Gunawan rek melaan. Gampil mang perkawis ngahanca jalma mah. Mung kedah puguh we jujutanana. Cek Gunawan. Geus kitu mah anggur gek bae diuk dina golorog imah Mang Amir. Sedeng Mang Elong nyenghel bari seuri handapeun tanggal cau. Bari amekanana mah masih kena ngahegak. Awahing ku cape. Kitu deui Mang Amir. Tungtung nama jadi ngahuleng. Boga rasa teu ngarti. Dumeh mireungeuh lawana alangah elengeh ngejak seuri ka Gunawan. Kanca dangu sadayana. Meunang sawatara jongjonan mah. Nutas tarung teh ngadon. Sili dilakwe. Bari ngebarat tem. Ukur amekanana pating haregak. Tapi bubuhan Mang Amir. Ngerasa tengarti. Tina ketakna nu jadi lawan kitu. Akhirna nyarita ka Gunawan. Jeng Iwan. Kekeke itu naon sababna. Dititah ngancat teh. Kalaka cicing gening. Apan anjeun teh geus janji setiap nurek mangi bahaya atau menang kararepet rek ditulungan kari-kari ayeuna kitu. Asa teu kaharti ku mang mah.
Ih, pan ku ayana abdi. Urumui ngahadang oge. Gereh ningali ieu jalma aya dina pibahayaeun. Nubuktosna bade dibinasa ku emang. Nah, geuning anggur nyarita kitu. Lamun carana kitu mah tu Jang Iwan teh. Mang meunangkeun ka jalma salah. Biluk kanu jahat, batan kanu bener. Hehehe, keheula mang. Kukupingan teh abdi biluk kanu jahat. Gunawan pura-pura teu ngarti. Dupi tawisna eta jalmi jahat, naon mang? Ya, masa mata-mata mang nyebut jahat ka ieu jelema. Lamun teu nyurigakeun. Oh, jeung naon perluna, lain usum lain mangsa. Make kalamat kelamet bari tuang toong sagala. Lamun teu rek ngalakukeun jahat mah. Mang mah, kawasanes nutos legok tapak genteng kadek bae. Ari sagala rupi teh gampil nyangka jahat. Matak naon kumang teh atuh taros heula anu leres. Bade naon maksudna los-los ka dieu. Sareng taros jenenganana kitu deui lembur matuh. Banjar karang pamidanganana. Ulah ujug-ujug ditina kitu bae. Da mang teh parantos sepuh. Ai. Oh, Jang Iwan mah anggur ngajak ngawangkong geuning. Geus sidik jelema jahat. Mana kitu oge. Da lamun jelema bener mah. Moal kitu tah tindakanana. Ya, tangtos we bade kitu oge. Margi emang langkung tipayun bade mahala anu tanpa dosa mang. Bilih hoyong uninga pasualana. Ijami luhaloho kadieu teh sanes lantung tamu laku. Sanes luntak tanpa nu diseja tapi aya maksad anu penting. Wenya ngan maksudna meureun rek neangan palingeun jalma kitu legekna mah. Nah, sanes milari palingeun mang. Namung milari hiji jalmi anu jahat. Mali bilih emang hoyong uninga. Ieu jalmi teh rencang abdi dihaja ku abdi teh sina ngintip jalmi anu jahat. Nah, aya ngintip jalma jahat make taang toong ka imah emang sagala. Ana sarupa kitu mah. Jang Iwan teh nyangka emang jalma jahatnya atawa emang disangka ngampihan jalma jahat meureun. Mang Amir ngareret deui bari tetep budina haseum. Ah, moal gana-gana kitu. Upami di dieu teu aya anu dicuriga ku abdi. Saha jalmana nu dicuriga ku Andika teh? Pan. Ni asa gagabah ngomong teh. Mang Amir muncereng. Hatena mimiti ngentab. Memang sanyana mah kuring teh nyuriga ka Mang. Kasa? Mang Amir nyorongot. Ka jalma nu asih dipulang sengit. Heuh nya, saha manusana? Alo Mang, si Didi. Tah eta manusana anu jahat mah. Ke. Na jahat naon si Didi? Make dicuriga sagala ku Andika. Ah, Mang mah. Tekedah pura-pura, Mang. Ayeuna mah geura wartoskeun we aya teu ayana di dieu. Tekedah manjangkeun dongeng. Sok we geura sina kaluar, alo Mang teh. Ke. Asa teu ngarti, Mang mah. Naon soal ieu teh? Soalna mah alo Mang teh jahat. Nya teu sangka. Baris kitu daya beda we nulungan anjing kedempet teu boga rasa rumasa. Apan uana aya nu rek ngabinasa teh nepi ka salametna ditulungan ku kuring. Kari-kari ayeuna nyeun campelak nya wajar we manusia kitu mah diwarah ku kuring. Ah bagat cang sakalian we gadinya jeung ieu mang pulukna nu geus cumago. Mang Longorejat bari panona ngadilah ka Mang Amir. Kanca dangu sadayana, dasar kudu manjangkeun lalakon piributeun. Keur patorong-torong kitu, dak dumadak. Aya nu ngajorela tina lebah kebon sampeu.
Malah telila tuluy nyamperkeun bari nanya ka Mang Amir. Si orang teh Kisarji. Sasat barayana keneh. Nu maksudna datang ka dinya teh tayalian rek nyamper didi pikeun ngadatangan Gunawan. Kari-kari harita aya pisan di dinya. Atuh nyal bae nafsu na ngunian. Geuning Ki Adi. Mang Amir gancang malik. Bari hatena mah ngadadak bungah. Aya naon penting-penting gadi ka dieu? Pugung haja rek campur kilanceuk jeung Didi. Maksudna mah rek ngajorag jalma jahat. Ya tapi asaku kabeneran. Ari datang ka dieu nu rek ditujuna geus nyampak. Masalah kitu? Mang Amir ngaringeuh. Apa nih ya? Murid Nakim Rasim teh. Mang Sarji teh leumeuleumeh nunjuk ka Gunawan. Atuh hayu bae beungeut Gunawan mani asak. Eukeur mah nafsu kalona. Katamah-tamah bantrok pisan jeung Mang Sarji. Sasat nu geus ngalaman tarung. Ulah jeung jeengna batuh sungut teh Sarji. Bener-bener masih kena can puas ngaragragan kuring. Walah, tuh ngalau makan kukubuk sarawing. Ayo orang hancak kuduan kilancuk. Mang Sarji itu sabar. Mainnya langsung mesat bedog. Gitu deh Mang Amir. Gesa dia. Butbet ngahembatkan bedog nak. Mani bareng pisan. Rek ngancak sirah. Aduh, ayah kulayutnya. Gunawan tecicingen. Barang bedog timang Sarji. Jeng timang Amir. Dihembatkan teh rek naros sirah. Gunawan rikat dongko, bari terus luncat nyingkahan bahaya. Sedeng Mang Long mah, kalah kana anggap. Aduh. Nah kirancuk mah, angurek nyabat beheng kuring. Mang Sarji gancang ngalapkeun sirahna, lantaran rek katigas bedog ku Mang Amir. Kade atuh, ulah salah wesel. Ulah kepareng peunan tapan nonte. Gunawan ngehehe mapanas. Wah, rasakan si iblis. Bareng jeung ngagorowokna Mang Sarji bedog ti dua jurusan ngaheat deui rek ngahancak badan. Kalawan Mang Sarji lumakuna teh leuwih garang, batan nu ngeus-ngeus. Malah harita mah kurang-kurangna Gunawan cingjeung ampir we jadi sasaran. Ngan bae bubuhan geus cukup pengalaman kalawan nyaho kana pidatangeunna bahaya. Bareng bedog rek ngahancak cangkeng maneh nang kentak mundur bari bedog ti kencak kakatuhu teh ditadah ku dua siku-sikuna meneting balentrang. Malah bedog Mang Amir mah kuat ngoleweng kagigir ku tarik-tarik na kabanting ku siku-siku. Tapi najan bedog na paraos oge pikeun Sarji cukup kesit manehna gunakeun perep kencak nu kabeneran kena pisan kana pipilawana belah ti kencak. Bareng jeung ngabangkieung beungeut Gunawan katimbuk peureup. Mang Amir oge kabeunangan sukuna dibajeg ku siku-siku. Sedang dampah sukatuhuna geus hasil deui nyabet gado Mang Sarji. Jadina teh, nu saurang engke-engkean kabajeg tuur. Nu saurang deui ngajengkang. Gerak jalan rengkot jaya teh cemur. Mang Elong ngeyehkeun. Ngadengi panghina basa kitu ti pihak lawan. Mang Sarji nu memang rada cukup kuat meneh ngagentak ngarejat deui. Tuluy narajang. Cong bedog manco lempengan beuteung Mang Elong anu keur nyerengeh seuri. Untung we Gunawan seukeut paningalina. Sakeut loncat bari siku-siku belah ti kenca kaheat rek ngabanting pigeulang. Ngan bae Mang Sarji oge kawilang pinter. Kalawan nyaho kana gerakan pihak lawan. Manehna ngagentak narik di bedogna. Brokaya. Sanajan bener oge Gunawan aya keneh nu karasa oge pipina katimbug peureup lawan ari dina kakesitanana mah teu leungit sakilat manehna malikeun badana rada nyerong 80 derajat bari teu ngarobah kuda-kuda oge dina seranganana ti pihak lawan bisa nyamos. Sanggeus Mang Sarji narik bedogna Mang Amir narajang deui maksudna rek nyacar bolang su Gunawan barang seak bedogna nyasar. Hampir antel kana taneuh. Sakilat Gunawan ngajaul saibas dada. Bari siku-siku nadah bedog ti Mang Sarji nu ngelebat ti belah kenca.
datang. Juralit, cerai. Gunawan napak deui kana taneuh. Datangna teh aya di sagigireun Mang Amir. Awas kelenceuk. Mang Sarji ngagorowok ngabejaan Mang Amir. Lantaran kabireung, Gunawan aya gigireunana. Tapi najan kitu oge. Lantaran eueuh bahan pikeun ngejat. Tungtung siku-siku geus ngebeletak manten kana sirah. Atuh, lain deui ngoceakna teh. Bari tuluy sosolontodan. Kawas hayam katutu. Antuk nama tuluy ngagedebut nyukruk kana taneuh. Walah. Bangkar waras ya. Lain omer-omer sia mah, raing. Aing bagian sia mah deuleu. Heeh, sok atuh geura maju deui. Palatok mending. Gunawan nangtang, bari terus ngalegot ka kenca. Lantaran congo bedog Mang Sarji nyuruntul siga hulu oray rek macok. Teu loba mikir deui. Bet be, siku-siku belah katu ngejepit bedog. Sedengken siku belah ti kenca ngeheat rek ngegempur sirah. Rokaya, pikeun Mang Sarji oge, teleh pelit. Manehna ngegentak dongko, bari narik bedog na nuka jepit siku-siku. Jerewat, syak, crot. Perep Mang Sarji, hasil nonjok dada pihak lawan. Lahirna sakali ieu mah daek teu daek. Gunawan nampak gemuran pihak lawan nu cukup lumayan hebatna. Badana kuat ngajengkang nepi ka ti beubeutna. Ngan teu we dituturkeun ku sareng ngoceak. Bubuhan awakna kuat. Aduh kanca. Cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ye hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ye carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.